Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, salam kawilujengan sampurasun. Nepangkeun sim kuring wasta pun Kisar Fatabia Gunawan. Sakola di SMP teh Sahabat Alam. Dulur-dulur sadarek sadayana tunggal tanggal 21 Februari sok dipieling Poe Basa Indung Internasional. Luyu sareng embaran UNESCO. Dina ieu kasempatan sim kuring saja ngahaturkeun wilujeng ngareureulah Poe Basa Indung Internasional. Mugi-mugi basa Sunda, basa Indung, urang Sunda tuluy Tanjung Salamina. Sim kuring kumajak ayu urang gunakeun basa Sunda di mana wae. Sareng kiraha wae sangkeun basa Sunda tuluy hirup kalawan huripna jadi jati diri urang Sunda. Jadi banda budaya bangsa Indonesia.